Assalamualaikum baraya, selamat siang, selamat beraktivitas baraya. Nya kumaha daramang, sehat? Dinten ieu abdi teh bade masak sareng beberes warung ya baraya. Ayo ah, urang ngamimitian masak baraya. Biasa we masak kusrang kosreng ah di kampung geuning, supaya we nu penting mah karasa we, uyah gula, masak daun sampeu sareng teri geuningan nya baraya. Nu aya di dapur we ieu mah saaya-aya, heeh, dasar tukang warung. Dasar tukang warung nya sok asa riweuh teu puguh ninganan, sok sabari ngaladangan tea geuninganan. Kadang-kadang aing ngahaja keur masak jol nu ka warung. Lamun keur cicing ngahaja ngadaweng nya tara aya nu ka warung teh, mun bagian masak jul jol biasa meureun nya kitu. Ai tukang warung mah panginten sadayana kitu teu nya baraya? Tuh nya baraya, tingali. Tos asak baraya, ayeuna mah abi teh rek dahar we heula, ayeuna mah da lapar nya. Sabari nungguan balanyaan, engkin aya nu nganteuran balanyaan nya, abdi teh balanya engkin dongkap di bumi we kantun mayar we balanyaan teh. Tuh tos beres dahar teh geuningan datang we nya balanyaan. Ku abi teh diberesan we geuningan, da tanggal meresan teh asa capek asana teh, padahal mah da teu pira barangna mah, da asa alit, ngan bakat ning we ibu-ibu sareng midamel nanaon, da sanes ieu hungkul kitu nya ibu-ibu mah geuningan. Tuh jol geuningan anu budak anu jajan deui nya, ladangan heula keur beres teh. Jol deui tukang enog, beresan enog baraya kieu eh. Nya tos we sakieu heula tuh nya baraya, sampai jumpa di video berikutnya baraya.